muka sapat eta kudu bisa nebak. Jadi ujang ya mungkin kepayuna insyaallah ya mudah-mudahan panjang umur insyaallah mudah-mudahan ya bojo ujang nu keur hamil menurut implengan ama di dia mun teu awewe lalaki lebah lahir ku ama geus diraba mun teu beurang peuting. Jadi ai mereng ngaran mah hege kumaha di dinya anu alus sepeuan kitu nya muka siapa aja gitu ala upininya di urang teh jabrek tukang kitu patut ketubuk tebak segala rupa bahan batu nya mah muka siapa luar biasa nyaho ka masa alam gaib teh teuing sakadar duga-duga bari loba meleset tibatan benerna penting mangedut duit nya eta mah cit-cit anu lahul kasbu cahaya hasil ibadah nu ngahasilkeun kasab bener wal basiroh lah hukmu basiroh pemandangan qalbu paling jero ngahasilkeun keputusan ayo hukmu teh lain potong tangan wae keputusan segala urusan kudu make basiroh wal qalbu lahul iqbal wal idbar qalbu alat keur iqbal menerima idbar ngajurungkeun jadi qalbu teh terminal air pot qalbu teh ti ditu ka dieu ti dieu ka ditu ti ditu ka dieu ti dieu ka ditu terus qalbu urang jadi terminal jadi air pot ti Allah ka dieu ti dieu ka ditu warid wirid ti urang wirid itu warid lain jadi hati terminal tertutup bangkrut kalau bu bangkrut laku ti Allah nu datang ti dia nu ini teh dadina kalbuna mamam 2 liter beas acuk lebaran udud cisamsu ging daging pati teh kupat loba nu ngirim kue cau jeung sajabana ka mana moali ai tanggal 2 teh euy lain puasa ngilu we mak jeung jelema bodoh kunaon kang make barang tuang ngalaksanakeun sunnah rasul ngahormat tamu mudah-mudahan ayeuna mah teu kitu kumaha teh ngomongna teh ka tamu teh please silahkan makan ya maaf saya tidak menemani karena saya sedang sahur jadi ajengan meureun ai tanggal 8 mah geus meunang urang dieu pas salat utako ngiringan ka pengersa ajengan Asep tina gunyah salat utako 8 rakaat tina kitab al-gunyah sok aya lah sabaraha urang nu salat utako rata-rata 4 jajaran sekitar 200 jelema maya sok salat utako nyaeta tanggal 8 lebaran kedua minangkana da eta anu nya nama lain anu tanggal 1 nah sebenarnya tanggal 1 mah pamisah we ngeusan Ramadan sebagai rasa rindu rasa cinta timpah deui ku genep ajengan tanggal 8 buka tara kuring terus deui we doakeun ye aduh gaduh sametan kantun sataun deui karek asup tahun kalima doakeun eta teh paradigma hero kitu teh setar minangkana mangalah mudah-mudahan sadayana sing leuwih ti kuring kemampuanan kuat saha kitu ceuk aneh ge ai mung puasa mah mending naon dahar rancing makan banyak lah Pak Haji sebelum subuh di mana isuk hayang daang tepak pula pan geus tadi duhur pengen makan jangan kan sudah tadi 2 lipat asar pengen makan sebentar lagi maghrib jadi puasa gitu lah mending siga guguyon tapi nyan tibatan siga nyan tapi guguyon bahwa jelema siga nyan tapi tetulus alasan sabrek-abrek kudu bijil cahaya tina diri masing-masing mancur cahayana ibarat bulan purna lain Rasulullah wae atuh lanjut la tufarrihuka ta'atu li'annaha barazat minka wafrah biha li'annaha barazat minallahi ilaika
Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Men. Wazan bisuin summa surro bito. Ya, kitab naon tah? Syu'abul Iman. Mun maneh takwa, kalau kamu taat, kamu harus berbahagia. Tapi ketahuilah, kamu jangan merasa bahagia bahwa taat itu keluar dari dirimu. Diklaim itu kreatifku, itu semangatku, itu kerjaku. Jangan bahagia karena boga anggapan bahwa taat itu adalah dari kamu. Waproh biha li'anaha barozat minallah. Allah nyalurkan hidayah, make hayang ibadah ka urang. Eta nu bahagia mah. Kul ucapkan bifadlillah. Allahul mutafaddil ku padol Allah wa birahmatih. Hegwe rarasakeun. Najan kuring ge jelema kedul. Lamun urang keur mung ibadah tungkul we dikir ka Gusti. Gusti sadaya-daya menawi widi. Nadawi di hayang tiasa ibadah gorejat. Gerahek. Aduh, ya kumaha puasa teh menang buat teh. Nadawi di ka Gusti da deukeut ieu. Teu kudu make SMS ka Gusti. Teu kudu make ngangkat telepon Gusti na ge deukeut, lebih deukeut matan urat beuh. Kretek dina hate Gusti. Mana wiwi dia abdi teh dipaparin kakiatan kuat. Gitu. Jadi nu sok teu kuat mah sabenerna mah urangna nu mung dibantuan Gusti. Gusti tong dibantuan abdi mah da mung sabenerna mah abdi mah mung. Cek Gusti oh kitu nyari mung mentong atuh mah maneh we. Da sabenerna mah di dinya macet teh di dinya. Fa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lanjut. Qata as-sairina lahu wal wasilina ila Qata as-sairina. Sairun. Sairin. Sairin. Kallahnya. Besok. Qata as-sairina lahu wal wasilina ilaihi an ru'yati a'malihim wa syuhudi ahwalihim. Amma sairuna fali annahum lam yatahaqqaqus sidqa ma'allahi wa ammal wasiluna fali annahu ghayyabahum bisyuhudihi anha. Sudah dibahas di bawah? Sudah. Tapi diperjelas lagi bahwa perjalanan menuju Allah hanya dua pos. Dua etape. Dua apa? Dua ambahan. Ambahan pertama, etape pertama adalah sair atau rihlah, perjalanan kokosodan, perjalanan capek urang. Manakala kita sudah kelihatan oleh Allah capeknya, ikhlasnya, dinyenyeri kuat wae, dihalangan tetap ini. Ya jelema geus bener-bener tangguh cek Allah, jemput. Itulah wasilin. Dari bumi ke alam laut berapa triliun kilometer. Siut Rasulullah Mi'raj ngan sakedeuk. Sabab dijemput. Entang Rasulullah wae atuh pangarsa. Da urang ge sarua jelema umatna. Tah. Sairin qata sairin lahu. Qata sairina lahu. Qata nugel Allah asairin jelema nu masih keneh kakarayapan lahu digiringkeun ka anjeunna keunelanan perang heula jeung nafsu capek ripuh manehna dihalangan ku jelema minal jinnati wan nas dinyenyeri ku itu metoha ngadat pamajikan ngamprek ya salaki ngahalangan macem-macem gangguan kata asairina lahu wal wasilin jelema anu geus beres etape fase ripuh awak ku Allah digiringkeun ilaihi an ru'yati a'malihim tina ningali amal-amalana wa syuhudi ahwalihim ditingali tingkah lakuna amma sairun
Kunaon sairun make lahu pali annahum lam yatahaqqaqus sidq. Masih kena bisa aya ragu-ragu, belik punung tetulus. Putus asa. Ma Allahi fiha wa amal wasilun pali ghayyabahum bisuhu. Love is blind. Cinta adalah buta. Kuring ku inung dititah. Nempo sawah. Poe kemis pabuburit malam Jumat. Bari hujan ngaririncik. Kasawah nagro. Cek pun biak. Ongko bungsu. Tapi ing mah dititah ku inung. Betul. Tempo sawah. Meh. Malam Jumat. Loba makam. Tempo. Ampun. Kudu tempo sawah. Padahal kemis burit malam loba mak bari hujan ngariring kacipta eta ririwa bicil wih wih ta rohilun sairun nya kana hati urang gerak sieun teh dikulian ku Allah sieun teh nepi sieun teh daharan sieun anu gangguan. Tapi ketika jejean boga kikidewan di kampung seberang. Malam Jumat tas maghrib init ngaliwatan makam kalegok kadinya. Jorek beje jorek. Sang harapan saku aing. Sabab aya tau, aya rasa cinta dina hati. Euy, ka Allah ge kudu make kitu. Ajengan jajian sok lawan nyebut cek batu. Ibadahna pedut aing teh jelema teu ecreuk sabenerna mah. Kumaha ajengan lamun rek ibadah geuning sok mung, sok gancang we dina hate al-munim. Gusti nu pare nikmat. Gusti geus mane nikmat sakitu gedeuna munnya aing moal tarima al-mahbub. Gusti nu kudu dipika cinta. Abdi teh Gusti teh dekeun cinta ka Gusti teh. Tersepoaya teh ka Allah teh. Terus terang ente. Ngomong cinta untuk. Ngajero hati mah teu cinta henteu kau. Cacak cinta poho kana segala rupa bani Rasulullah salat tika bengkak sampeanana. Maneh ge bareuh bubuhanana pabareuhan teh. Aya cinta. Cinta itu harus dibangun, kepada Allah harus dibangun. Kalau kepada perempuan tidak dibangun muncul sendiri. Disebut nage mahabbah mah bogoh. Ke Allah mah kudu dibangun, diinget-inget supaya cinta diinget, nikmatna diinget itu diinget kakarek mecenghut. Itu adalah sairin atau rohilin. Wasilun orang yang sudah dijemput, nugus capena luar biasa. Goyyabahum bisuhudihi anha, geus musyahadah, geus cinta, geus nikmat, geus pelem. Amin. Jut. Ma basaqat aghsanu durlin illa ala bitri tam'in. Allah. Kahinaan hirup modalna toma surudut teh. Ma busikot basakot. Basakot agsonu tulin gitu. Hepek wae. Busikot geunah teh. Moal naon ngalogatan basakot. Gumelar basakot. Maranakah mana mah kurang tepat. Basako dan nyebar gumelar. Ayo lokat saja. Bercabang bisa. Musikot mah basako mah. Moal ngaran cabang, moal ngalobaan. Dahan-dahan kahinaan angin bibit utama nama boga penyakit toma. Naon toma teh ngudag-ngudag nu can aya nu aya teu disyukuran. Ngudag-ngudag hari nu aya. Hei, apakah kamu sudah punya mobil Innova semua? Hayang teu? Tak kitu tasawuf mah teu kudu umum, teu kudu. Hayang boga teu nikmat anu leuwih gede tibatan mobil bisa lempang boga suku
Jadi ningang dikir ke Gusti. La ilaha illallah. Gusti, nuhun abdi tiasa ngalih ti hiji tempat ke tempat lain, bisa pindah dari satu tempat ke tempat lain. Terima kasih ya Allah, Engkau menciptakan kaki saya ya Rabbi. Cek Gusti, engke nyaho teh yang mobil dah. Isiin Gusti, isiin. Tapi lamun kurang. Gablege suku, naonan kur kieu. Batur mana mobil pribadi datang ke urang lempang. Jelema kitu mah kalahina. Pijeun sifat toma dina hate. Pijeun la ilaha illallah. Geus. Atas ijazah sadayana dikir. Nu dongkap rebota can. Urang selang sakedeung. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah li bifutuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi assalatu wassalamu ala al-habibil aliyyil azim sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratal mustaqim. Al-Fatihah. Talqin. Astagfirullahal ghafurur rahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa marifatak. Da geus diuji ku para nabi, ku para wali Allah ngababadan penyakit nu kitu mah ku la ilaha illallah. Saya puluh nate. Pedang Allah nate. La ditarik tina pusar kana mun-munan. La ilaha di belah kanan, illallah di belah kiri. Lain heureuy eta teh ucuk. Dawuh pangarsa guru mah sanes sisiwo. Lain heureuy, apa geus dikaji. Ku Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani tina kitab-kitab tasawuf nu baraheula yang 7 titik ieu teh gudang sifat manusia. Gudang sifat manusia bukan pada daging hati. Daging hati bukan gudang sifat manusia. Menerjemahkan kolbu menjadi hati, mohon maaf, masih harus diluruskan. Can bener lah cek bahasa kasarna. Salah alamat kene. Da iya. Kolbu itu dimensi abstrak dalam diri kita. Dimensi ketuhanan dalam diri kita. Dimensi batiniah dalam diri manusia. La nemus tilu lelemutan. Ahpa nafsi kolab. Ilaha nemus 2 illallah nemus 2. Ucapkan bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Mengucapkan 3 kalimat tersebut 3 kali di depan orang yang mendapatkan wewenang untuk menyampaikan itu sama dengan pelantikan. Sahlah saudara sebagai murid Syekh Abdul Qadir Jilani. Sahlah saudara sebagai murid Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin. Bukan murid Pak Jajian di bidang nu kitu mah. Kitabna pek wae disebut murid anak. Kitab mah ilmu sirah. Ruh nama lain bagian anak. Kitu cingnya hadiri aja jadi jelema. Cuma meni hadirin dibimbing kukuringna kos bisa. Bimbing roh mah jang aya kelas. Itu bisa jelema samarangan. Tundukkan kepala ke sebelah kiri. Pejamkan mata sepenuhnya. Rapatkan bibir, lipatkan lidah ke atas sedikit. Bidik 2 jari di bawah susu kiri, posisi jantung. Disitulah latifah qalbi. Sebut nama Allah di dalam tanpa lidah. Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawl. 300 ayat lebih perintah Allah tentang zikir. 300 ayat lebih di dalam Al-Qur'an memerintahkan kudu zikir. Lain aliran kamu disebut sesat gagabah. Justru gara-gara goreng zikir, hati jadi rewok. Gara-gara hati rewok, teu bisa mantulkeun cahaya Allah kana hati jelema. Dampakna akhlak umat rusak. Akibatnya negara jadi tersejahtera. Geus janji cek Allah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard.
dengan iman dan takwa yang benar, maka barokah negeri yang makmur akan terwujud. Kunaon Indonesia yang makmur, kurang takwa. Kunaon kurang takwa, eleh ku nafsu, eleh ku setan. Kunaon eleh ku nafsu ku setan, kurang dekat ke Allah. Kunaon kurang dekat, kurang zikir. Rek lompat ke negara mana ge, ke perguruan tinggi mana ge, maneh kadinya berasna di mana ge. Kecuali dosen tukang heureuy, kiaina kiai tukang heureuy. Nu sabenerna mah kitu rumusna. Allahu Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sakitu ge mah ijazah. Sok panjang mah eta mah dicampuran ku nasihat jeung segala rupa. Panasehatna mah ieu we urang ngaji kitab urang. Tuh teh nyok, jadi online tuh kalbu maneh teh. Ka Gusti teh kitu we terus. Tereureuk. Sihir mental. Nu dengki mental. Naon sababna panurangna ka ditu. Kecuali takdir. Cek Gusti sia kudu kena ku sihir, kena mah kena we. Rasulullah ge sataun keunana. Da eta mah geus takdir Gusti. Teu bisa ditolak deui. Lanjut. Ma qadaka syai'un mithlul wahmi. Ma qadaka syai'un mithlul wahmi. Naon qada? Nungtun. Eueuh nu nungtun ka diri maneh. Hiji perkara saumpama salah sangka. Naon maksudna? Jelema banyak dipengaruhi cara berpikirnya hanya dengan dugaan. Punten tong batur urang. Sigana lamun kieu mah urang teh anu da, sigana mun lamun kieu mah urang teh anu da, sigana panginten sugan. Anu objektif puguh ceuk Allah, ieu laksanakeun, hayo dipertimbangkeun. Mun siga pinter urang daripada Allah. Jelema belegug di mana sia teh iong Firaun. Bilih heulapeun di ka Firaun teh terus lami teu tepang. Dunungan itu dunungan euy. Cah judina bogaeun gamarna geura. Keun era dalila ge. Tah nepangkeun bade milih nu mana. Nu ngamusuhan Nabi Musa ieu. Ramses II Firaun ke-18. Ieu diawetkeun ti ka ayeuna teu murah gramo sabuku-buku acat. Geus janji ceuk Allah dina Quran, syarat diawetkeun keur bahan itibar anak incu sia. Nu ieu mah seueur nu tos kaloloto. Dengan ayat 7 di museumna ge. Firaun mah lain ngaran jelema, lain jabatan. Urang Mesir mah nyebutna Firaun. Diarabkeun we jadi isim ghair munsharif. Idhab ila Fir'auna. Teu Fir'auni innahu tagha. Oh, panyata Firaun teh ngaran jelema jabatan mun cek urang presiden, raja, the king. Ieu tah ya. Hayang jadi anak buah Firaun. Rumah satu. Sarua jawaban gitu. Hayang teu. Rumah satu. Oh, iya rumah saya rumah awas gitu. Gitu kan. Mending rumah saya jadi anak buah Firaun. Tuluy urang tobat memean diri di akhirat tulus jadi anak buah Firaun. Daripada ayeuna rumah saya calon surga jauh ti Firaun, di akhirat tulus jadi anak buah Firaun. Tak itu bager hikam teh. Pokoknya ngomong nu garoreng teh. Na diri urang we. Qalbi kutubi wa qalabi lubnani sirri khadiri wa ainuhu urfani fir'auni nafsi harunu li wal hawa hamani. Aya nu kirang tah? Cekap ajengan cekap. Senior kuring tahun sabaraha ngawitan diajar ngamalkeun zikir teh. Ngawitan ngagerakeun. 2000 nya waktu mah ana rada beda itu waktuna tapi da kieu we ningana gitu. Kersa dipaparin wirid ieu sadayana. Kersa. Wirid biamekeun ieu mah. Pandit wirid hayang loba rezeki nu alus mah. Surudut.
Cit. Tah iya sigana ieu mah bangun lolobanan can ngawiridkeun ieu nya. Da ieu mah lain wiridkeuneun bager rasakeuneun. Qalbi kutbi. Kolbu kaula. Kutub puncak nu kudu diudag ku kaula. Wa qala bi lubnane ari badan kaula gunung lubnane patamorgana tetenyewan anu wawayangan. Sirri khodiri. Rasa kaula adalah khodir kaula. Nabi Khidirna. Wa ainuhu urpani. Paningali sirri kaula makrifat kaula. Fir'auni nafsi ay Fir'aun kaula teh diri kaula. Mana Fir'aun teh cu? Tah eta jelema hikam eta. Jelema jero eta. Lain dongeng Fir'aun itu bade dituduh-tuduh ka batur. Tah Fir'aun Sukabumi, tah Fir'aun Bandung. Sia maka batur. Kasorangan heula Fir'aun ni. Ari hawa nafsu kaula hamani patih haman patih nasaha Fir'aun baheula. Jadi ieu kabeh gegedug aya di urang. Harun wakli. Harun adalah akal kaula, kecerdasan kaula. Baca bareng yuk. Qalbi kutubi. Sirri hadri wa ainihi urfani Fir'auni nafsi Harunu akli wal hawa hamani. Lamun maneh geus nembus ieu geus boga rasa yang geuning diri aing teh nafsu aing teh dikendalikeun kos Firaun bakal mulai maneh perang sorangan. Naon iteukna? Iteukna la ilaha illallah. Iteuk Nabi Musa na eta. Da baheula ge lain iteukna anu jadi mukjizat mah dikirna bageur. Da iteukna mah pergi ngangon doma. Nabi Musa lebih dulu dapat mukjizat, lebih dulu dapat tongkat. Eta mah paragi ngagiringkeun doma kagungan Nabi Syuaib nu mitoha. Ngalakai keur ngagiring-giring doma barang kudu katursina dibawa iteuk teh. Cek Gusti sia ayeuna mah geus jadi mujahid rek nanyekeun agama alungkeun iteuk jadi orai. Tatadina ke iteuk pergi ngangon doma. Apapun yang dipakai jihad fisabilillah kalawan ikhlas bakal jadi alat mukjizat bageus. Koral bisa maehan si Jalut. Reungit bisa ngajengkang ke Numrud. Tah Mang Jeje, ieu batu nu ditakol ku iteuk Nabi Musa. Ieu batuna ieu. Hayang nepi ka dinya yahna we ku kumpul duit aya 40 juta mah cuk. Lain dia ongkosan batur ajengan jajan. Saya berprestasi urang Singapura bunga 40 poe di Singapura ngalaksanakeun dakwah. Pemerintah dan majelis ulama Singapura menyatakan kami menerima dakwah Yai Jajan, bahkan kami minta tambah sebulan lagi. Aya mau balik di Jakarta rek saminggu 3 poe geus dipulangkeun Kang. Urang Singapura mah teuneuh tegas. Begitu didengeng ngomong nang capruk, anu ukur ramean cara kebiasaan di dieu, hayang kapuji cara ciri ieu. Cek urang ditu, kami tak mau mengundang badut lah. Kami pinta seorang alim lah yang boleh mencerahkan pikiran kami. Galak orang itu. Ai di urang aku balik rame di aronang teh. Ramean resep. Nu ngadengkeun badut ngomongna badut. Cing euy tong hayang jadi jelema kitu. Keneh batur lah nu kapalang jadi nu kitu geus teu beunang dielingan bodoh teh. Maneh tong jadi nu kitu. Kapuji ciciri hilang pada muji. Ngaji mengaji cing bener. Arahkeun jelema, bangkitkeun semangat, buka wawasan lillahi ta'ala. Mun kuring keur ngaji, pareum lampu taraeureun kuring mah. Ngagedog ke ngaji pareum lampu. Jangan kumaha paduli teh. Si Abdul Muhyi di Jero Guhat ra make lampu. Cibaregbeg kunaon mama Cibaregbeg ngarangkul ka kuring tika poe ieu. Baraya.
Sabab kuring ngaji ti jam 8 ti ke jam 1 peuting teu make lampu. Gedung. Jelema rek baralik jor teh teuing. Jadi kurang semangat jelemana eueuh ka eueuh aya jadi tukang ngomong teh. Heureuy wae teh kumaha teh jadi hodama Allah heureuy wae atuh. Tong butak jadi ardawi bermain bumi wae atuh cingeser ka langit ceutik bae. Siap. Komo. Jadi upami amplopna kanel abdi badala mingaos. Upami amplopna salit abdi moal. Nya kitu mah kitu we bodotik lah. Geus teu beunang diomekeun mah kumaha sia we. Da loba teh dulur-dulur saya anu sipatna kana ditu. Teu beunang diomong men kowe. Da teuing lah gaek mah maneh. Tah, ieu ngocor caina ti ka ayeuna. Ngocor terus. Al Mukarram Ustaz Ali, ketua Badan Syariah Singapura. Ini kawan-kawan di Malaysia di mana-mana. Icaina. Pan pajarot digebuk bijil 12 naon. Rata-rata di Indonesia minhu tah balikna teh kana hajar. Barang digebuk bijil tina eta batu 12. Mangga bade kitu ge mangga. Mang Jajan mah rada ngisep salit. Minhu lain kana hajar tapi kana dorbu. Nu dipaham tina lapad idrib. Tina takola Nabi Musa di dinya. Truk bijil 12 mata air di mana-mana. Dan di dinya mangan hiji. Nya kunaon jangan Jajan wani ngomong ge pan geus ka ditu deh. Maneh mah karek beja we sugan panginten. Sabenerna naon atuh eta teh? Eusi sabenerna nu inti tuturkeunan urangna maneh kudu nyekel itek 12 huruf. La ilaha illallah. Takolkeun eta tak kana batu hate maneh bijil 12 empat. Lamun ditulis tatangkalan sadunya jadi kalamna, cai sadunya jadi mangsina, moal beak. Tina 12 sifat, tina 12 huruf. Sabenerna mah ya alam teh kabeh la ilaha illallah hucu. Geus neuleman ka dinya can euy. Heuder-weder ka dinya dergerek. Ke maneh ge ngarti sorangan. Geuning paingatlah diparakeun lain sakadar ti dieu ka dieu. Ka ditu nembus 7 lapis bumi, ka luhur nembus 7 lapis langit. Lah. Ih, sia mah marokana teh heureuy teh. Kalimat ilaha illallah teh kabeh ge la ilaha illallah sok maca duratun nasihin tara. Aremung kiai ayeuna mah dianggap kitab awewena, kitab babari teuing cenah. Bisi dianggap lain kiai jago ari ngaji duratun nasihin mah ka sebelahna ulama ayeuna tah. Ih ku ngewa deh. Coba tempo di jerona. Hakikat kabeh la ilaha illallah. Ari Asmaul Husna teh nu disebut teh sabaraha hiji teh? 88 nasaluka rahmata yaman huwallahu ladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim al malikul kudus tungtungna as-sabur aya la ilaha illallah Allah marukana teh la ilaha illallah teh lain Asmaul Husna. Sabenerna mah la ilaha illallah teh kalebet Asmaul Husna. Induk asma Allah adalah la ilaha illallah. Ajengan ti mana menang na kitu ya kitabna. Geuning dina kitab di imah wing Allah, meureunna eta mah kitab menang jelema bae dieu kelompok kedua. Lain tukang tapa kitab. Nu tarapana 25 tahun betul. 30 tahun tarapana. Rarasa ta kitabna. Tak dibawa ge ku kuring bisi pajar. Bisi rek dibaca ku maneh pek teh teuing. Bisa mah atuh macan. Allahu Akbar ucuk. Cing asak. Kafir gede leutik. Kudu eleh, kudu menang. Urang kudu menang, kudu eleh. Mampu urang elehkeun kafir. Allah nu baheula, Allah nu ayeuna lain. Allah nu ayeuna nu nulungan Nabi Musa lain. Allah nu ayeuna nu nulungan Nabi Ibrahim lain. Allah nu ayeuna nu nulungan Nabi Muhammad lain. Allah nu ayeuna nu nulungan para wali lain. Kunaon Allah nu ayeuna menang kieu karasana. Cek Gusti lain salah aing banget sia nepi ka sebeleud. Teu seungit kolbuna bau bangke. Di jerona patung wungkul. Robah
diri cing loba nu jadi ragi cing loba sumber cahaya mancar ka langit kaangse ku malaikat Gusti rada benten ayeuna mah ieu tanah Jawa teh jadi wangi keun ting sabaraha poe ge lamun urang geus bener gawe datang ayeuna ge ngeusi aya kudu dibejakeun mah ku ayana kurang leuwih aya 20 babaturan kuring nu perwasa mang tahun-tahun geus meunang beja mah di timur tengah kieu di Amerika kieu geus aya beja ngan kuring teu wani ngopembarkeun leutik keneh lain gawe kuring ngungkul gawe para jamaah di kelompok ieu berjuang di kelompok ieu berjuang melalui lain urang ngungkul lain kade-kade nepak dada jadi golongan abdi golongan kitu balang layangan golongan terus anta hurrun mimma anta anhu ayisun wa abdun lima anta lahu tamiun. Saudara merdeka dari sesuatu yang Anda sudah putus asa dan saudara akan menjadi hamba sesuatu yang Anda inginkan. Jadi jelema teh jadi hamba sahaya tidak kahayang. Namun orang hayang mobil mana jadi hamba mobil. Mun hayang Allah maka jadi hamba Allah. Mending jadi hamba Allah, mobil dibere. Tiba-tiba jadi hamba mobil, Allah teu ka tepi. Kardi teu. Nya. Dunia teh leutik. Kalau saya ingin mengembangkan tanah pesantren ini, saya besok datang ke pengersa, para guru, ke Banten, ke Ki Bustomi, ke Mama Dimyati, kemana-mana, ke Hadrat Guru Agung Pengersa Abah. Apa jawaban beliau? Henteu kieu. Ajengan ku Abah diduakeun nya, sing kabeuli teh tanah nu belah kaler. Henteu kitu alaran mantengna. Taneuh ge hayangeun dibawa ibadah euy. Bah, kapalih lebak ya kedah ditambah deui kanggo kobong. Hayangeun dibawa ibadah euy. Eus cenah mah ibadah we sia cing bener. Dunya teh hayangeun mudag-mudag kali ibadah. Da hayangeun dimuliakeun dunya. Lain hayangeun dipake maksiat dunya teh. Da bisaeun ngomong taneuh teh bisaeun. Ayeuna bisaeun. Ngan kadengena ngomong taneuh engke poe kiamat yaumah idzin tu hadisu. Ayeuna ge tu hadisu taneuh teh. Ngomong. Sabbahalillahi. Dina ayat sajian ngan maneh teh nyaho tasbih bahasana. Aromong kabeh oge ngarong. Sekirang percaya abdi mah susah. Jeung jelema anu merawat bae punya tengah wangkong susah. Lanjut. Man lam yaqbal 'ala Allahi bi mulatafatil ihsani kida ilaihi bisalasilil imtihan. Sing saha jelema nu teu narima ka Allah kalawan mulatofah naon kasih sayang kehadiran ti Allah. Siapa orang yang tidak menyadari bahwa semua yang diberikan dari Allah adalah semuanya kasih sayang Allah kepada kita, dia akan menjadi manusia yang dibelenggu dengan belenggu ujian dan ujian. Itu kumaha cenah jengan geuning abdi diajar halus sangka ka Allah ujian mungkin loba. Bukan berarti berbaik sangka kepada Allah tidak ada ujian. Menerima ujiannya jadi beda. Bu, damang gugah kene ibu. Gugah. Nomor. Ibu ka pasar bade balanya. Di pasar aya nu nyiwit. Bari teu wawuh. Senang atau tidak? Ibu ke pasar, di pasar ada yang nyubit, orang yang tidak kenal, jeletot. Coba naon malayuna jeletot? Tahu. Ibu senang apa marah? Karena di orang yang tidak baik. Suami ibu 2 bulan di Jakarta tidak pulang karena bisnis di sana. Lalu suami ibu pulang, suami ibu mencubit ibu, celetot, sarua. Ibu marah apa senang? Cek ibu, hayu. Sama-sama dicubit, tapi nilai beda. Ujian dari Allah bagi orang yang sudah ma'rifat, perih ge jadi ngeunah.
Ujian dari Allah yang belum kepada orang yang belum ma'rifat, ngeunah ge jadi teu ngeunah. Kitulah aya kudu eceskeun. Mun hayang tuh Allahu Akbar. Ya. Masyitatu binti Firaun dibunuh oleh Firaun, digoreng di kuali besar dengan minyak yang sedang mendidih. Genah teu genah sebenarnya. Teu genah cek awak mah, cek marifat mah genah. Entak wani. Siapa namanya beliau? Siapa namanya? Sebenarnya mah Masitoh mah lain ngaran, ting saha ngaran teh. Awewe teh. Masitoh mah sifat babysitter. Matak disebut Masitoh tu binti Firaun, tukang nyisiran anak Firaun. Nelah Siti Masitoh di urang. Budak di ngaranan, hegeuna lah, muga-muga sing barokah. Cing atuh euy. Ieu teh ulama mimikeun teh. Masitoh binti Firaun. Babysitter tukang ngurus anak-anak Firaun. Teh ngaranna anak ecan mah kudu ditengahna tafsir gede a. Cing nu ngaroraman lah. Batur sarare teh subuh maneh mah mending naik ka luhur tah kadinya. Bukaan tuh kitab tafsir, aya tafsir Al-Jawahir, tafsir Jamasari. Tafsir Fidilalil Quran ada tafsir. Hayalah aya 10 set mah tafsir. Coba korehan tah. Namina saha namina teh? Pada hilap deui, kenaya lah. Dina Dardir, Sarah Dardir. Tengah. Anjing pilarinya. Anak can nyaho urang ngumumkeun ka sararea. Jujur eta nyaho teh nyaho. Tong pedah ketua MUI kudu pangnyahoan. Tersepan teh ka kiai kitu. Baik, terima kasih. Naon? Dardir. Dardir neupis. Neangan isukan. Titah tah ieu titah tah urang Garut tah. Camat eta teh camat. Calon minantu we coba teh. Weh. Muga keneh dua deui urang mah. Ai ajengan jajan teh alus mah ngabesan teh jeung menteri jeung jenderal atuh hegae keur batur. Besan aing mah tiba jampangan kabeh oge. Kang Ah boga pamajikan ka anak Emon urang Cibatu tu Ciwaru ngagulampreng ka laut kidul. Teh Jaki ka saha? Tah ka urang Ciparai Jampang Kulon. Ka anak Al Mukarram ajengan Komar. Hajaang di mana Cidaun. Laut kidul. Ah, dekah. Daripada jeung jelema jalalebrog sok ngadu harta, ngadu wibawa nanahaonan. Yang diperlukan oleh saya berjuang. Karek bernilai. Ieu mah bungo alhamdulillah ngabesan sareng bungo. Wajah sareng wajah. Padut paeh mah bapana teh dibere teh moal anakna heuh. Tong sok ngagul-ngagul teh nu kitu patut hirup teh. Kalangan ulama ieu teh geus ngagaleong ka dinya loloban. Tara ditanyakeun ngajina jelema. Ngajina tanya, akhlakna tempo. Ibadahna tempo, ilmuna tempo. Lain kebeungharan bapak nawen gaul. Kok jadi kadinya ngomongna geus balik deui ka dia. Tadi nyebut camat. Urang mah sok rareuwaseun batur nanya ajengan didiat. Nya kuring. Pengersaan Nuh. Eta mah leuwih sadis pengersaan Nuh. Leuwih sadis. Itu aya karwana. Kalantang kuliting pengersaan Nuh mah di sisi kula. Gerawan santri hiji. Dia. Sumuhun, mama aya naon kajerang. Kawin si aja anak dewek. Kawinkan. Tara ganeng cara urang anu lila budayana pan heuh. Hajakna dangdutanana jadi bisnis dagang kejo. Aduh, hanya kalnya hajat teh hujan, aduh jadi pemasukan sedikit. Jurig sia teh. Mualim surudut ti mana sia. Kudu nage sodakoh ka batur supaya batur ngaduakeun. Lain dagang kejo. Ku sebel aing kalakuan kitu. Cing perbaiki budaya teh euy, tong kaboga paliting ku kafir hirup. Foto dipajang-pajang kowe jeung lalakina can kawin geus ditaplok. Ah, pola bae teh gawean teh nyata. Terus
Hayo gancangan. Man lam yashkurin ni'ama faqad ta'arrada li zawaliha. Saha jelema anu teu narima kenikmati Allah sarua we jeung nitah leungit. Terus Wa man syakaroha faqad qayyadaha biiqaliha. saha jelema nikmat disyukuri berarti ditahan ulah ka mana-mana, malah ditamahan. Mantak jimat tina grog mah tobat syukur. Kuncina di dinya teh lain sakartum. Ya Allah, lobaan abdi syukur teu kudu ya Allah. Teu kudu abdi syukur atuh cing tamahan we. Ngahareukeun pangeran jelema kitu. Gaproteun malaikat. Lanjut. Khaf min wujudi ihsanihi ilaika wa dawami isaatika ma'ahu ayyakuna dzalika istidrojan laka sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Wadawami. Pakai alif. Di mana? Wadawami, wadawim. Akur kabeh. Akur mah kuat. Kalau Allah memberikan yang enak-enak kepadamu, kamu harus lebih waspada daripada Allah memberikan yang pahit-pahit kepadamu. Urang mah pantolol, mun dibere nu amis, alhamdulillah rezeki nomplok, mina itu layah tasib. Diberekan nyari ku Allah, Gusti, kieu-kieu teuing nasib teh. Ini wamin alamatit tololi. Di antara tanda jelema dableng cara si jajan. Hak min wujudi ihsan ilaika. Takutlah kamu ketika Allah memberikan ihsan kepadamu. Wadawami isaatika ma'ahu. Sedangkan maneh jorepat utuai ka Allah. Itu kunaonnya sakitu aing goblok tapi ku Allah teh diguyur we. Dibere we. Hati-hati. Itu adalah istidraj. Pemberian dari Allah teu make ridho. Allah ngadawuh sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Istidraj je kitu. Urang contohan istidraj. Aya 3 jelema, kahiji si Ujang, kadua si Asep, katilu si Agus, kahiji kadua katilu lain pedah incukuri ngaranna si Agus, lain kade bisi deui. Sok sensitif pengen tersepay kana kitu teh. Saha we atuh ngaran mah setena ulah-ulah teuing. Aduh ni Agus we disebat teh ku tegetes kitu teh. Yen contoh ek diganti ngaranna tepek wae nu kahiji si Alek, kadua si Edi, katilu si Predi atuh. Asa ku teu geunah di pasantren make contoh kitu heuh. Masa si Ujang, si Asep jeung si Ujang getol menta taraga. Betul menta taraga we. Si Asep daek gawe mun dibere. Si Agus getol gawe tara menta. Coba heg. Tipe manusia dari mulai Nabi Adam sampai kiamat, seluruh dunia dalam hal konteks dengan Allahnya hanya 3 tipe barusan. Kelompok pertama, nggak apa-apa, pertama saya sebut. Jelema ka Allah teh menta, ngatur we, tapi tugas masa kodok. Si Ujang datang ke indungna, "Mi, naon sia teh? Ceban naon di mana tuh duitna pokona 10.000 teu dibikeun kaca ku aing peupeus goblok. Ka inung tah. Eta si naon? Punten Kang Ujang, punten, lain Ujang maneh lain ieu mah contoh. Tuh tanya si Ujang, geus aya na laptop ana. Tipologi manusia di hadapan Allah kahiji si rajin menta tara. Ku sapabrek maledog kaca karena akan memecahkan kaca pakai batu, maka mamahnya yang punya duit cuma 10.000 untuk beli beras dikeluarkan tina kutang nu geus bacepot teh enggak. Nyaho bacepot. Udah sangat kotor. Sambil dilempar duitnya. Diberi atau enggak?
Ridhoan teu? Itulah contoh istidraj. Kita ini kepada Allah sering-sering tidak berpikir. Meminta kepada Allah kira-kira ya dalam rangka istidraj, dalam rangka ridho. Dah aja ngantong mikiran teh nu kitu ayeuna malah nu penting mah jadi duit we, dableng teh jelema. Pikirkan. Si Asep daek gawe. Sep sini kata ibunya. Ya Umi ada apa? Ambilkan air boleh tapi ngerti dong. 5.000 dulu. Pak Ogah cepet dulu. Atuh sia teh cing kitu ke teh amal bisa mi. Ayeuna mah nu gratis beda deui zaman modern. Tadi kuliah mah teh ini tipe kadua tah. Hek baca diri maneh ka asup kelompok nu mana tong waka dijawab. Hiji deui panencan. Sinaon? Getol gawe tar barang pento. Isuk-isuk kalah cai pabeberang melah suluh. Tuluy kokoret ini ka sawah balik nama wajukut lain agul teh euy si jejen baretok kitu. Duh. Tak inung aing nyaheun ge ka aing. Tapi belegugna aya kita nama halus pisan nah kakapeungannya halusna. Ahyanan. Ahyanan lada iman. Ai si Agus mah ketole. Taradaekeun. Kita tanya, Gus, coba minta uang lah untuk jajan, untuk rokok 1 batang sama ibumu. Malu, bukan apa-apa malu. 9 bulan di perut ibu berapa miliar kalau kayak sewa. Masa saya baru kerja segini aja udah minta imbalan, malu. Kalau ibu jadi ibunya, kalau bapak jadi ayahnya, kanu tilu bieu ka mananya ah? Tuh mending sepakat tau otak sehat tuh dipake jawab. Tinggal saya mau nanya diri kamu kepada Allah cara mana? Antara kahiji kadua. Kadua lah. Ada mending si kadua mah. Siger tengah. Juara harapan. Ngeser kenal saeutik deui. Ngan tetap dihitung ku Allah kelas kuli. Kelasna kelas. Nggak saya sakit tuh. Terus. Min jahlil muridi ayyusi al-adaba fatu'akharul uqubatu anhu. Fayaqulu law kana hadha su'a adabin laqata'al amdadu wa ujabal ib'ada faqad yaqta'ul madadu anhu min haitsu la yash'uru. Walau lam yakun illa man'ul mazidu wa qad yuqamu illa walau lam yakun illa man'ul mazidi illa man'ul mazidi wa qad yuqamu maqamal bu'di wa huwa la yadri walau lam yakun illa ayyukhlika wa ma turidu ayyukhliyaka wa ma turidu. Urang silih omekeun. Di mana Al Mukarram Ustad Harun bejakeun tong asalna Nagara Agra. Ti Agra Bintang. Berapa tahun di dia? Karek 4 tahun. Muridna pangarsa Kiai Haji Miftah. Geus mambantuan jadi asisten kuring di dia. Geus sangupeun maca hikam maca alfiah nu kartu geus sangupeun alhamdulillah. Di dia mah lain agul ngaji deh. Kasarannya. Mung jadi pesantren pada aya sekolah, pada aya komputer ngaji jadi di Depak. Lolobana pesantren ayeuna geus kararitu. Nasri leungit ngerab leungit heuh. Ngalogat geus eueuh sorogan geus leungit nahonan si teh edan. Aing wani ngomong ngaji ger kitu saya mah teresep sama ka kiai anu mayan Depak kana warisan ti karuut. Narek jadi nahaon sia teh. Hirup terek jadi nahaon. Ayeuna jadi sarjana modal kumaha pedot nu berkah mah nu baheula. Tambahannya kudu ayeuna saya tikeutikeun goreng bawangna sia teh. Mana rek naon rek dang? Mana goreng bawang naik ka dieu wudukna tinggalkeun. Heuh bener selamat muncrat. Min jahlil murid. Di antara tanda seorang murid, seorang salik, tolol, jahal, bodoh, ayyusi al-adaba, goreng tata krama ka Allah. Ongkoh goreng tata krama, patu akhorul uqubatu.
Ari kalakuan goreng aiku Allah teu diberi peringatan diantep. Alhamdulillah cenah urang euy belegu ge. Tara diberi musibah ku Gusti. Eta teh ciciri tolol teh. Coba eta. Fayaqulu laukan hadasu adabin. Kalau memang ini tata krama yang salah, laqata'al imdad. Pasti saya sudah tidak diberi limpahan oleh Allah. Mun saya teu bener, pasti saya dihentikan pertolongan kepada saya, rezeki kepada saya. Ya di antara ketololan. Wa aujabal ibad. Saya moal teu dijauhkeun. Padahal sabenerna gitu. Faqad yaqta'ul madadu atau yaqta'ul madada anhu min haitsu la yasyuru. Kadang-kadang ke dilipat ku Allah syat sekaligus leungit eta imdad ti Allah tanpa disadari. Loba terjadi kikituan. Oh, lain syauti. Min haitsu la yasyuru walau lam yakun illa manul masjid wa qad yuqamu maqamal budi. Lamun teu aya kecuali dicegah panamahna eta teh geus sabenerna mah sarua jeung ku Allah geus dijauhkeun. Wa wala yadri. Manehna teu paham yen manehna geus diusir ku Allah. Walau lam yakun illa ayyukhalliyaka wa ma turi. Sabenerna mah lamun urang diwawoi teuing ku Allah teh kadang-kadang eta teh keur ditalipa. Hati-hati ya, hati-hati. Urang mah keur dipika ieu ku Allah tangan perih jeung perih padahal keur dipikanya. Hati-hati. Maripat ka Allah, maripat ka Allah. Hayang ngalaman perih, hayang ngalaman genah. Maha Gusti we. Adi mah perih siap narima, genah siap narima. Lamun dibere genah wae sok kaogo nyaho-nyaho kenah. Padahal eta teh diusir ku Gusti. Ngeuneunaheun jeung dunya poho ka Gusti. Kunaon Firaun make ngaku pangeran 400 tahun jadi raja tidak pernah sakit. Jangankan sakit parah, nyeri huntu ke tekung riot acan. Lihat-lihat dalam tafsir Qurtubi. Saya punya tafsir Qurtubi 10 jilid. Boro-boro gering ripuh riot ke tekung si. Kukituna aing hebat, ana rabbukum, aku Tuhanmu. Saya ngomong alhamdulillah. Gusti sok mere gering ka abdi. Kitu ngomong. Gusti bilih bade deui mangga asal dibarengan ku kakuatanana we. Cek hate teh aduh miris kumaha teu tong kitu eta. Cek Gusti moal sia moal dibere da sia marido. Geringmu sampai mun gegerungan, amuk-amukan, adat-adatan. Komo jadi huntu mah eueuh nu ngalongok. Sacan ayahnya jelema nyeri huntu aya nu nganteuran ngalongok mere duit mere kadaangan eta mah khusus teh hiji terus geus hayo terus Idza ra'aita 'abdan aqamahu tong eta euy tong lama teuing macan alah gancangkeun. Idza ra'aita 'abdan aqamahu Allah ta'ala biwujudil auradi wa adamahullahu 'alaiha ma'atulil imdadi fala tastahkiran ma manahu maulahu manaahu atau manahu bisa manahahu maulahu li'anna kalam taro 'alaihi simal arifina wala bahjatal muhibbina falaula waridun ma kana wirdun laula waridun nya falaula waridun ma kana wirdun. Kalau kamu melihat seorang hamba alias kita ku Allah diikomahkeun diposisikeun boga amalan salat sedekah maca Quran wirid sholawat dan lain-lain wa damahul halimatul imdad ku Allah dilanggengkeun tapi lambat imdadna can naik-naik martabatna jadi kelas lemit teh di desana ge ongkoh ibadah halus tapi teu hajat-hajat ieu teh naon palas tastahkiron awas ya nganggap eta jelema teh jelema mintul ulah dianggap bisi salira ngalaman kitu ulah nganggap diri aing mah geuning ku Allah teh diperhatikan mun
cara ajengan jejen mau orang teh itu ngamalkeun itu celengceng bararukti segala rupa sarada genah. Nah ai deh kieu we. Hati-hati, palastas takiron. Manahahu maula. Naon sababna? Li annaka lam taro alaihi simal arifin. Sabab maneh teu bisa nenyo wibawa aura jelema ma'rifat ka Allah. Teu katempo ku urang jelema ma'rifat teh umpamana moncorong kitu datarangna. Hati-hati. Dina grog kuring loba boga jelema kitu. Saha di antarana pihocin. Mamang kuring, salaki maisoh adi inung kuring. Panghitmahna ka aki kuring, santri pangbageurna tapi hirupna teh pakir. Aki kuring ahli ibadah. Jam 3 gugah dawam puluhan tahun 3 jam 8 tara balik di masjid. Imahna ge tara ditulakan-tulakan acan da teu gablegeunana. Aki kuring. Tina naon usahana kuli nyambut. Ngagiringkeun kebo. Aki kuring Kiai Haji Abdul Rahman teh balangsak luar biasa. Kadang-kadang kuring ge dekat teh abah mah miskin hirup tah. Kitunya cek sia. Ayeuna ku aing karek kapikir, meureun ceuk aki teh, pan aing teh ngaduakeun sia ibadah puluh-puluh tahun teh. Keun bae aing mah teu ngasaan beunghar, teu kungsi ka Mekah ge, ku kuring diamanahkeun ka Mekah. Ayeuna incuna geuning kieu pan ieu teh doa aki urang. Hek aisal sejarahan tu makamna di Lebak. Disebutan ge apih adul. Karena naon deui, namah-namah ngala duitna kuring nyukur. Kitu ge dijengkangkeun batur wae deh. Aki kuring ngaranna Abi Abdul Rahman. Meureun uing kieu ayeuna teh doa manehna puluhan tahun munajat ka Gusti. Rata-rata ti jam 2, jam 3, 3 jam 8 tara bijil di masjid gedung we. Yuswana 100 langkung. Aing ngawiridna teh mun sok ngahodon. Wiridna teh kitu geuning di masjid teh. Ta urang teu apal sima arifin lebah mana. Mun sikeun nu jebrok mah incuna sieu. Terkenal padahal nu gaweana mah si itu. Aya kitu tah. Jadi ana mah mun ngomongkeun nu kana ieu teh boga bukti-buktina gitu. Di antarana tah jelema eta. Kiai Haji Dimyati, Mang Idim, Mamang Ana, masantren ditipar tuluy ka Jeungjing. Datang ka imah diparengkeun gering TBC tika begeng. Tina naon ngala duitna jadi tukang sapeker. Balangsak luar biasa. Si horeng meureun balangsak manehna teh euy puasa mang tahun-tahun teh termasuk puasaan urang. Meureun tak kitu loba jelema nu ku Allah aqamahullah taala biwujudil aurat adamahullah amatulil imdad tul di teh panjang imdad hartina hese turun teu karasa gorehelna kumantena palastas takiron manahahu maula li annaka lam tara alai simal arifin wala bahjatal muhibbin falawla warida maka nawirdun lamun eueuh warid di Gusti moal aya wirid lamun teu aya gerak ning Gusti moal aya amalkeun rada asup meusan kana pikiran aya bawaan balik pinah deui kana saja hayu gancangan qaumun aqamahumul haqqu li khidmatihi wa qaumun ikhtassahum bi mahabbatihi kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Sesama biskota jangan saling, sesama tukang kecap jangan mengusir kecap orang. Hegaya make nomor 1 we kabeh. Aya nomor 2 itu kemana jangan tuh aya sakelompok anu ku Allah dikersakeun ngahidmah ka Gusti aya sakelompok nu dikersakeun mahabbah ka Gusti si ieu mah ngawurukna nyaan nyita ulama si ieu mah aurat getol luar biasa si ieu mah jihad nanyurkeun agama luar biasa si ieu mah masing-masing jelema diberi kemampuan keun bae tong silih poyo kullan numitu haula wa haulai min ata'i rabbik kabeh ge pamere Gusti wa makana atau rabbika mahdura tong kieu wah jelema eta bedegong tah diajak dikit jeung urang teh deukeun nurut wae ieu mah kitu menang maksa batur tong kitu nya
silih hormati. Silih hor terus falamma qalla ma takunul waridatul ilahiyatu illa baghtatan li alla yad'ihal ibadu biwujudil isti'dadi. Kok lama takunul waridatul ilahiyatu. Asa kurang genah kalimat teh. Gitu. Qallama mohon. Kok lama takunul waridatul ilahiyatu illa baghtatan. Saeutik pisan keayaan waridat limpahan ti Gusti Allah kecuali ngan sakocepat supaya naon supaya si hamba ulah ngarasa eta teh hasil dirina. Oh gitu. Nyambung kanu tadi aya jalema nu ngamalkeun hiji amalan istiqomah tapi hirupna teh ngan ti bangsa kitu. Martabatna ngan ti bangsa kitu. Dunyana ngan ti bangsa kitu. Ulah ngapreme, ulah putus asa. Da kadang-kadang ke Allah maparin waridatna teh sakocepat bagdah teh. Shit. Kunaon atuh make ku Gusti disakocepatkeun supaya ulah diaku eta teh gawe maneh gitu. Kepahamnya. Lanjut. Man ra'aitahu mujiban an kulli ma su'ila wa Ayo terus. Wa mu'biran an kulli ma syuhida. Mu'abbiran an kulli ma syuhida. Syahida. Wa dzakiran kullama alima pastadil bidzalika ala wujudi jahlihi. Hayang wawuh jeung jelema tolol goblok. Jahli teh rek tolol rek goblok kumaha we lah teman bahasa. Bisi hayang nyaho nu disebutkeun jelema tolol di kelas hikam nya eta lamun jelema tiap ditanya ngajawab wae. Mun isi eueuh we kateu nyaho teh. Ih dek cenah rujit ngaji hikam pulin alus jelema teh. Ya, kalau memang dia tahu dan ikhlas boleh-boleh aja. Tapi sering-sering orang karena sudah disebut ilmuwan, lamun ditanya teh mung teu nyaho, padahal teh nipu ge. Ayeuna teh rada usumna TV ho. Ditanya ku itu kieu mending ngajawab beberebetan ulama lain naon lain tina kitab naon teh ngomong teh. Allahu akbar. Lain alus jeung. Kuring mulai jadi mualim di kampung ini tahun 78. Membantu ngajar ngaji di masjid. Guru pokok mualim yang lain ada 3 orang. Masyarakat kalau selesai pengajian suka ada tanya jawab. Kepada mualim yang lain, alhamdulillah jawabannya cespleng. Tanya jawab. Jawabannya pokokna mah. Tara make kitab ho. Pokokna. Ketika saya pulang dari pondok, saya ditanya, Jen, tara mualim tara ustad si Jen. Jen, urang rek nanya euy, inget kana eta, tapi hatin tah nu nanyana. Tukang ngaji ke Gunung Puyuh. Ari syirik teh bahasa naon euy? Sim kuring. Punten, abdi namanya nyatet patarosan, teu tiasa ngawaler ayeuna. Urang pilari heula dina kitabna. 4, 5 pertanyaan tulis kabeh. Teu tiasa ngawaler insyaallah urang pilari. Saminggu ngorehan heula kitab. Maka saya disengsirikeun ku urang nagrog, mualim basi disebutna. Hartina mun ngajawab teh sok telat. Jajian teh mualim basi. Hana mah euy dihina, dicarekan khutbah Jumat ge ku mualim nu aya, matak mun nya mualim disiliseretkeun teh tuturkeun aing. Jelema tukang dipepeurih. Hadena boga mamang Haji Mustofa tu nu imahna. Sisi masjid tukang mapatahan ka kuring. Jajan. Teh nyotah ku maneh, utun, teh nyotah ku maneh. Curug jeung naon ieu ngaranna? Cek Sunda jariji telunjuk dengan jari manis mana lebih tinggi? Sama.
ketika telunjuk ingin disebut lebih, maka ia harus mematahkan yang lain. Jari manis ingin disebut lebih, ia harus mematahkan telunjuk. Loba mualim jeung mualim silih bentar lantaran sarua. Papada samet elmuna. Sia mah kudu jadi jajangkung. Nala ilmu sia mah cing bener. Karena itu begitu saya pulang, saya diajak tarung ku ieu teh. Barukan urang sarwana. Henteu urang mah diajar jadi jajangkung. Tama santren ge 15 tahun. Kurang leuwih. Mimitian disebut mualim naon? Mualim basi. Minggu yang akan datang baru saya ikutan. Patarosan, pertanyaan minggu kemarin, saya lihat di dalam kitab ini halaman sekian begini. Belum tentu benar saya membacanya para jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Soal ke-1, soal kedua dijawab ya kitab natah ieu, kitab ieu halaman sakieu babaan. Kira-kira 2-3 bulan berubahlah pandangan masyarakat. Yang tadinya saya disebut mualim basi jadi mualim apik. Yang lain jatuh harga sama mualim ceroboh. Mualim jorok ngajawab sakarepna. Hati-hati saudara ya. Kalau bergaul yang jelema bodoh tong sok hayang beberebetan main jawab wae. Ieu lolobana ieu. Dihukum pokona tuh. Awas, hati-hati. Saya akan tanya, jawab cing bener. Di antara air yang makruh dipakai adalah air musammas, betul? Apa air musam? Yaitu air yang telah dipanaskan oleh sinar. Oh. Jadi andaikan ini di depan ada kolam, sedang dipanasi dengan panas matahari. Sehingga dia hangat. Lalu wudu di kolam itu. Naon hukumna? Naon hukumna? Makruh teu gitu. Nah kunaon makin teu. Tah, di daerah sini di kulah di sawah didinya makruh da caina haneut. Padahal dina wadah nu dijieun tina sama cam kaleng salian ti emas. Kitu ge di negara panas seperti di Yaman. Tuh eta teh. Jawaban di urang rata-rata jawab jebron. Ngajawab kumatan, sarahna teu dijelaskeun. Punten ka para mualim, hati-hati. Kalau kita luka. Bolehkah luka itu ditutup? Bagaimana cara wudunya? Yaitu luka, wudu dulu baru ditutup. Maka nanti diusap saja. Selesai. Cek sahat. Maneh ngaji sisina. Tepak. Cianjur, Sukabumi, Bogor, di mana-mana. Padahal kitabna Sohibul Jabair. Kudu make tayamum. Tempona kitabna. Tuh, tengekeun. Iya, bisi hayangnya jelema wujudi jahli mujiban an kulli masuil. Tiap ditanya berebet wae jawabna mah teu daek musawarah deui jeung batur. Bab fikih mah ana mah sok lumpat ka Abuya Panyalu kencangan. Sebab beliau a'lam minni. Bab-bab tertentu lumpat ka pangarsa mah. Bab tasawuf lumpat ka pangarsa abah. Teu kudu mangen jawab di tempat teu kudu. Hayang-hayang teh jadi jelema hebat. Jadi kieu pokona mah daun dadap. Pokona mah daun dadap. Ulah jadi mualim pokona. Ya, cing jelas kitabna. Mun ngajawab teh. Eta Sohibul Jabair. Urang jadi ngacapruk aya. Allahu Akbar. Masih banyak Pak hal-hal lain. Hal-hal lain di dalam fikih saja masih banyak hal-hal. Anu sabenerna mah jawaban teh henteu tepat. Sabab lamun rek jawab fikih sakurang-kurangna bajuri. Teu cukup ku Fathul Qoribna wungkul kedah jeung bajurina. Sebab Fathul Qorib karek sarah menengah. Syukur geus Fathul Muin jeung I'anatul Thalibin. Syukur geus kana Tuhfatul Muhtaj. Mengpeung di dieu bisi teu gaduh di bumi itu baca. Tuhfah aya, Majmu aya, nanaon aya, pek baraca, ngantong
di sakitu hungkul nya hek bisa aya aduh euy mengpung di dieu euy urang korehan euy urang korehan hek sim kuring ridho janari tengah peuting sararumping ka dieu mang atau makeela aya kuring eueuh kuring ka dieu pas istirahat doakeun sing aya rezeki lantai 3 itu untuk tempat istirahat para tamu kamarna kasurna kamar mandina tuangna tinggal ke dapur sok ka dinya sok tong make aduh jadi izin ngareputkeun ka uwa pugu bunga aya teman berjuang bawa laporan ti lemur maneh di lemur abdi gerakan tos kieu ai uwa itu mah pangarsa uwa ieu masih uwa kuring mah kade ah kuring mah paling power mun aya istilah-istilah power nyinggung guru power dulu sadayana wa mu'abbiron an kulli syahida tiap nu di alaman diomong-omong ka batur dalam rangka hayang kasebut aing hebat wa dzakiron kullama alima sakabeh nu dikanyahokeun ngan didongengkeun ka batur apan kudu ajengan henteu kabeh kudu didongengkeun aya kadar-kadar tertentu pastadilla bidzalika ala wujudi jahli cing nyaho indikasi model kitu teh indikasi katololan eta jelema lanjut innama ju'ilad darul akhiratu mahallan li jazaa'i ibadihil mu'minina lianna hadhihi ad-daru la tasa'u ma yuridu ay yu'tihim wa li